Lamun tehat lah anak mana hak nukatnya. Don. Lamun tehat lah anak mana hak nukatnya. Ngak nukatnya, ayah nak mana makan mokna nan guai. Dimurala naun. Lain ni mokna nan. Ni mokna nan. Titah dagang ai. Lah aduh syangi. Lain ni dah dagang yak ni mokna nan. Dagang mo sudah mare duit kai. Anu hingok belum? Ya, ni mau nalan degi dah. Ya, Innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Mana hendak main dulu ni ngomong? Dagang bubur. Anu hingok belum? Ngomong asap nak bangun, jadi tak mungkin lumbuk neng. Lain dagang, anu, ini, ya, ya, lu, amun. Ya, aik ni nulis ni anak banyak mana. Non, aing ni nulis ni anak banyak mana. Sok. Ayo nak. Mak ni. Ngak non ngak nyak. Mak ngal. Ni mok dalan mu aing. Wuh, banyak. Ayo nak. Mane. Gatot Kaca. Bakal. Di podolan ku aing. Wuh, wuh. Lain di podolan. Ni mok dalan. Baca tu. Ayo nak manis. Kanu kajak. Makan. Ni. Ini salah nulis. Ngoblok tayi po ayo. Kurang ajar. Yap. Menyewa lah. Nah, nah. Yang nge manut. Eh, ini. Jadi warna. Rumah mahiya. Ya. Yang matut. Eh, ini ajar. Ini anjing. Ini anjing. Ayah ini dengar je manut ni. Kamu nak ni nak ni. Mana manik nak ni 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 nak. Bapak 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 Unik dan menang-menang. Saya ingat tu sekali-kali main dah yang menang. Mudah, siap. What's up? Anil. Mandang di tongeng-tongeng. Saya ingat dalam biasa di tongeng-tongeng. Di tongeng-tongeng teh yuk lihat dah. Lihat dah nanti. Kok. Mudah. What's bakal di putaranku kau laju dan rancangan. Maju hai. Pia. Pia. Wes. Hey. Kurang ajar syaudang. Pia. Wah. Pia. Pusing sia. Tenggelan aing sarojang mictician sia kurajan. Ha? Lesotkeun moal, moal dilesotkeun deui sia. Nunggu singa sia geus stres aing sia. Kurang ajari. Woi, woi, wah. Silakan dejang. Dunungan di Balangkon. Dunungan atau itu? Di mana lagrakna dunungan di Balangkon Gusti nu agung. Buat dunungan teh lagrakna di Amerika Serikat teh. Malaysia. Aduh Gusti aing kudu kumaha leuh. Lan pegang pranwe oh, wah, hey, hey, hey.
nanti hutang wirang dibayar wirang. Orang naingkang bakal mutusakan jiwa raga handika kajabah pusakaku dewe. Rasa kena dibabat kuai. Jang, di mana dunungan ragragna lu jang? Dari payun. Aduh gusti di mana ragragna? Anjir siak gejojos alau. Anjir kena pipi. Au siak kena jerawat. Alah getihan dulu. Duh gusti agan. Duh wala. Tena naon agan lah lagrag di luhur. Ente munte kutuk ya, ente nyanuhone agan ari teu kutuk ieu mah bilih kitu agan kutuk ieu nyai teu kutuk kupret onah mah ari agan osok kana kutu uya ulah kitu kasasama hirup teu wala sumuhun bahaya maneh ulah kitu sae mangga bade dikumaha agan dipanah ku kaula teu jelema oh sae mangga haling dawala sae mangga haling sae mangga pernil rasa kena bangsat di pusaka kaula kurajar. Ayam. Dola. Naon? Kawas teu beragama si hirup teh. Naon itu jeung amek? Ceuk katerangan di mana mangih musibah, masih mangih kareuwas. Ucapkeun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lain ayam. Kumaha lamun kareuwas dari sia teh maot? Yang maot digembrong ku ayam. Kakara bener jelema etanya. Kering siapa ya teh? Minum aqua gitu tadi isu-isu. Aduh gusti mahabu. Munur. Iya munur. Haling, bagian aing haling. Urang ajar syah, rasakeun Arjuna jadi cucuk kraing awas aing bogajan bekah, dibekah syah ku aing awas syah. Maju. Id maruta ngagunakeun ajian bekahna nyata ngaluarkeun angin barat tali wawang tina lameina. Hati Arjuna kacanak angin barat kumelayang di gegana wiati mangke hingga kalagrag di nagara Amarta di pusir dayu rasakan Arjuna sya hutang pati mingke ajing hutang pati para pati hutang gudang pada warasakan sya kurang ajar kebon. Ayo, sia deui goblok awas ya. Sia. Kurang ajar goblok. Ieu ku aing ieu cenah bubuk kagregana.
Kobong leutik teu ka deuleu ngapungna ge deuleu. Edan. Luar biasa hampang meureun. Du. Si Ajing. Pengen eueuh ka luhur. Dehana pe depa. Make du. Jadi aduh ampun aing nyeri hate. Heuh. Tah ieu de ku Aisyah. Oke, Ajik. Hai. Mana bae tengah jedog? Hai. Ye, cete. Hai. Goblok. Hai. Setan. Naon? Hai. Naon? Hai. Kaluhur lapur dihanap daya kagigir eueuh. Naon yeuh haneut ieu tukang? Ieu bujur haneut cacing teh. Aisyah ganeu si goblok teh. Kurang aja ulah kabur ulah. Awas cek. Kabur dunungan geleh, Pak. Naon? Urang kabur, Pak. Urang kabur dunungan eleh, Pak. Dunungan eleh. Dedengean teh sia kabur. Sumuhun, Pak. Abdi diancam parek dipayahan patulungan, Pak. Si lain ngomong rek kabur. Sumuhun. Tawas lain lalaki sia. Eueuh kapatut nasia teh ngadon heureuy digedekeun tempo dibere perkara kire kabur babatok sia. Dulungan Pak Abdi Pak. Terus kaluar tina masalah ieu. Ya masalah lain di singkahan tapi di singhareupan. Pak Aisyah ting itu nempok dunungan sakitu bebeakan anak itu dunungan itu ngabelaan siak nepi katoh pati jiwa raga heh nyawa nepi palak keselamatan si lain. Nah anu dibela anak ya patut miuni hayam kabiri ngepek jawer ngamang jang siak gua meok memeh dipacok babatok siak pengecut siak cepot. Pai bapak pengecut kumaha pak panete teh jadarago pak geradaka saha eta ye ceuk saha gagah syur abdi dunungan eleh komo abdi geus dicobaan jar ku si lain teu acan tuh can dicobaan sia geus kitu ae ye pan saur bapak ulah ngajul bentang ku asiwung sarua we abdi teh pajeung maledog nanti bonteng ngalawan kadu pacikrak ngalawan melak pit ngeneuk-ngeneuk pasir pamohalan abdi teh ngukur kakujur ya bener ngukur kakujur ngan si lain kudu usaha ikhtiar mah kudu jang berusaha mah kudu si lain teh komo si lain lalaki pak ieu masalah teh beurat kang abdi pak ya pangeran nurunkeun masalah pasti jeung kamampuanana. Cing yakin ka pangeran-pangeran nurunkeun masalah gumantung kana kamampuanana. Cing yakin kana awak sorangan ya. Jadi abdi kena kumaha, Pak? Lawan ku si lain. Sabisa-bisa. Man jada wajada sabisa-bisa geus pasti bisa. Ongkos si lain teh era ku cai
cai mah di Bandung jeung tibatan mulang ka hilir leuwih hade caah lelebera. Aye babatok sia. Sok moal aya jelema anu bakal leupas tina pasualan. Kabeh ge bakal air pasualan lamun silan nying kanan ieu tina pasualan, beuki gede pasualanna goblok. Sing hareupan ku silaing, paling oge lamun eleh meureun silaing pae. Duh pada abdi teh alim pae. Yeuh, urusan pae mah teu bisa dimungmung. Teu bisa dihayang-hayang, teu bisa mungmung. Ah, aya nyahoanan pangeran silaing. Geudah kumaha Pak Abdi, Pak? Lawan silaing. Lawan. Ulah kecing gitu silaing teh anak dewek, anak Semar. Pak. Lain mewel goblok. Mikir, saya teh mikir. Wanin teu. Ya, jalarina bapa upami ditinggal kayaknya mah abdi wanin teu, teu wanin teu. Tah, eta jawaban. Luar biasa. Ini baru anak gua. Weh. Alus jawaban silaing. Jadi sinekna silaing teh masrahkeun kana kodrating iradat pangeran. Wanin teu, teu wanin teu ngan rek usaha sateka pola rek ngabela diri silaing. Cumuhun Pak eta Pak. Bener, cumuhun heeh. Dibantuan ku dewek. Aduh Pak. Ah, hayu kabur. Cicing, cicing, cicing. Aki-aki itu jeung popolotot. Yang amek-amekan naon itu bapak teh. Lain kitu, lain titah kabur, bere ka semangetan sia. Lancek si lain cenah ngalawan. Onyir. Rek ngalawan, Bro. Diuk cenah diuk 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 anyir, gehe lancek aing. Ini baru kakak gua. Kitu atuh kudu ngalawan, banyak dunungan sakitu bebeakanana ai urang kanon ngajedog wae. Tingali si Gareng wawanian dititah nonyok teh nonyok nya ge babaturan. Numatak ding sukeun ge si Gareng bisi salah nonyok. Jadi mangga paupami kitu mah Pak Abdi basa teh kapola Pak. Bade ngiringan eh abdi teh lain ceuk dewek kumaha kayakinan si laing. Dewek mah marebeja yakin teh jeung kayakinan si laing. Lamun cocok jeung kayakinan si laing pek pigawe. Lamun henteu ya masalah leuwih gede ka si lain. Buleud dengan pateka dan si lain. Sok. Saya Pak upami kitu abdi bade bebela Pak. Ngabelaan sim kuring sorangan muasa nu bakal nyaah ka dirina lintang ti dirina. Buleud dia. Tah, eta deuleu. Mimiti muka otak teh. Nu matak ulah teh ngadahar obat warung teh kieu sia teh jah. Sae, Pak. Bener, sae. Tah, lamun kitu carana, sok lawan ku si lain. Lawan, Pak, lawan. Sanajan dunungan eleh, tapi sia sok paksakeun lawan ku si lain. Berjuang ngaranana nepi ka titik dalam penghabisan. Sakuat tenaga. Nyancing yakin. Sapanjang si lain niatna hade, cing inget ribuan malaikat tu bakal ngabantuan si lain. Sabab amal-amalan kumania tina mal amal lubinia segala amal-amalan teh kumania. Beda goblok eta mah tuh setek. Sae mangapa mangga? Tah lamun si lain geus aya dina titik eta ku dewek rek dibekelan. Dibekelan naon Pak? Liwet lain. Maunya seterek perang ngaliwet. Murun riweuh nya dahar nya bukbek. Makela naon sok cabut buuk aing salaman. Lan pang nyabutkeun buuk aing. Oh saya gulan mangga-mangga. Naon geus lewat sih dewe-dewe wae ieu. Dengekeun. Bapa mah sok ngadoja. Ngadoja kumaha? Ieu tong boro nyabut buuk nyabak mastaka kanu jadi bapa teu meunang doraka. Pamali
ya lamun mencetan gepan apapun tanpa naon mencetan kolot mah ya jadi ya tak tihanap kaluhur batas tetep nepi kana tak-tak ka dieu tah ka dieu mah ulah Asia martikeun eta mah lah ieu jelema doraka teh sia meureun aing sok cabut ku aing sae mangga mangga pa ayeuna sok ayeuna oh sieu montong kabeh goblok Aisyah kumaha tuh jadi golep aing goreng satu kumaha tuh salamar atuh nalin beja geus salamar gitu atuh nah sia aja buat we dicokot salamar pak hei bisa dak ieu mah nya heeh buk aing mah leuh lamun kelagrakan teh jebral letok buk aing mah rahasia kumaha lamun si lain ka candir bangban gayem ku sia wa lamun si lain ka candir bangban ele gayem ku sia ka dese gayem heeh coba batur makan anak teh mere hamburger sama goreng mere buuk tina diakan sok buktikan ku si lain oh saya mangga mangga permis pak sok ini si lain diniatan anjin nyata ibadah kabelan diri pribadi saya mangga sok ini mangga pak tunggu halang maneh na nu ngadupak maneh na nu ngamak hayu jang lala joan lan cik silain jang guru hayu lain kelak kaki tuh gulung aing buduan bener-bener tering aing teh hebat gila kan gan mung pengeueus saha sementah hampura kai naon agan kamari aing wiwirang disebut stres ku bapa aing naon agan apan teu nyamung da beda panggung beda panggung beda panggung nu lajo anger keneh ieu sia teh sok mentah hampura kai guru lainan lo papan penonton anu teu satuju aing diheureun ku sia oh saya tu agan punten agan meh aing ngabelaan sia teh bener tina hate aing wagan tara kakaitan agan hapunten agan abdi parantos baheurian agan ari agan emut keneh elmuna wir-wir yang wir ya nukumate nukumate jing lanjut. Pade sia ulang heureun aing deui. Moal agan moal da agan atuh da mah da kumaha atuh kan teu heureuy. Awas sia heureun aing deui. Nya di hampura ku aing sae mah. Awas sia bapa aing ulah di heureuyan. Moal. Elmu naon wir yang wir sia digandeng ah. Gajah mereka halangan karena pemaksudan kaulannya tarik meh hajar sajinga ayeuna maneh bakal dipodaranku kalau Gatot Gajah. Oh, sok kumaha ngomong teu meunang urun-urun. Urang ajar secan aya gluduk mah tara eureun aya ngomong. Rasakeun basat. Iya, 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 iya. Weh, iya, weh, iya. Anjir. Lepas ka teuas-teuas teuing hiji lemah. Iya, iya. Alah. Allahu Akbar. Subhanallah. Edan anjir. Edan ye jelema ye edan ye. Kurang aja rame ye. Rasakeun. Iya, iya. Wes apalah. Ayo.
Alah lancak aing guna akak guna akak lancak aing sia turungan itu kunaon jang anak aing.